Oke guys, semangat guys. Tidio atuh. Mantap yang lah, yes. Mohon, mal diajak kan? Alah, sempit eh kadinya mah ngegebrosnya juga. Wih, mal ini. Alah. Terus Cina kena bol, nak? Mal. Sudah mau habis. Wah, sapat. Yes. Jadi mah sudah wayah, nak. Sudah wayah, ya. Ya, sudah wayah, ya. Tuh, gas, tuh. Wih, salit mau awak, kak. Singkatkan. Alah, kena? Kena, gas? Mantap, gas. Kena, wah, ini. Hurash. Ini. Wah emong kemana wah emong mal miluan yo. Arah leuduk mual. Ini aji geuras euy. Geuras gas. Aya dong. Wis. Ih, mantap, paling dewa, anjir. Nah, bade disangkakeun moal, wa. Bade dong. Kangge Abah Jabrik Channel. Pangersa. Nah, Bah. Cengek Abah, cengek dewa. Aduh. Terus Kangge Jian Channelnya. Jian Channel teh hilap. Para kanca Kangge Eyang Baladewa Obos. Wis, hatur nuhun. Terus Abah Agus Deredet. Wih. Siapa lagi? Alfiansah. Alhamdulillah. Pangar sawa epot. Hari dah. Anu saya nanti pusat. Wih, abis nitip. Yes. Kanggo pangar sa akara masa sepuh. Tah. Aduh, tinggali. Cing ngobian. Mual di pedar, mual ya tak. Di pedar dong. Sok, atuh. Uang cobian pedar, saura baja bering. Aduh, anjir. Ngait gas, kade lepas gas. Harudang gas. Ngonahon. Alah, pokoknya mah kanggo pangurek sadayana we nya nu ti Bandung. Guys, budak Bangor Channel. Budak Bangor tah, pangersa. Eish, mantap raoseun cenah. Moal beja-beja, moal beja-beja. Bagi wae put mah aduh. Urang anun wae. Ngalireun pokoknya mah. Sorangan. Tah, sorangan tong hilap di kumaha cenah? Di like, di komen, di subscribe and di share. Eta di share pemirsa. Pokoknya mah kanggo sadayana pangurek we nya nu ti mana-mana. Mang Ucu yang kakinya lagi kikituan. Sing Engal ya, Damang Mang Ucu. Sing Engal Damang Mang Ucu nya. Ngetok di. Harudang. Tong meeting ah karunya ah. Meeting next nya. Oke, siap. Ini belut-belut yang lain masih ngantri. sudah ngetrokan. Oh, di spot legend yang dulu pemirsa. Mantap wae pot performa gas. Aduh, harudang cancanacan gas, karek turun gas. Mantap. Oke, nuhun lah dinaik aja. Oke guys, master kita guys yang barusan lagi depak-depak. Kuyup anjir eta mas teh. Gas. Aya gas. Wish. Anjir. Wish. Anjir. Wih. Deketan euy, Liangna mah euy meni bersih. Gas, belum gas. Belum. Dicoba lagi. Bobodoan ya. Bobodoan. Ih. Rantal sirintil, rantal seruntul. Urak wae mong nyait kena belut. Mana tuh? Oh, bluk-bluk gitu. Langsung gas tuh. Mantap. Widih. Ai, nah kitu nya blukna geus eta mah anjir kare nyingsatkeun. Si melak pokona mah nya. Ih, nah kitu. Aduh, goyang-goyang. Euy. Kare nyingsatkeun sing tarik nyingsat. Nyingsatkeun anu teh. Ih. Cang lumayan si melak mah bener langsung melak euy urang wae pot mah anjis wa tingali ieu teh kanggo saha wae atuh sok bari disangakeun kanggo dulur sadaya RJP Senong mantap aduh anu sok sumping kana mah anu sok sumping atuh nuhun sageung kieu ge lah sepot halodo ieu teh atuh da sepot pokana mah si blut lesang ieu pokana mah sing penting mah anjir karunya tua oke nuhun lah tuh sepot pondasian dinaik aja sip ayah.
Astagfirullahaladzim. Nah gitu bismillah. Wish. Anjir, badag lumayan gas. Kaget, kaget gas. Wish. Gis, reking gas. Eh. Walah. Antep aja laput. Antep. Diamin aja lah. Tidak kena bokal lah. Jadi ngarempot ta cai nage sing satkeuna sing rada tarik tarik salis kena teh mulah tak nang geus eh kena teh kena teh menang teh eh kena teh eh kena teh nang geus ih lah ih lah anjir mulah tak nang eh segede kitu belut nanti. Wah, lepas kita mah euy. Aya kene euweuh. Wah, ieu kali urang ngagas teh. Aya ya kene. Aya tuh urang poe pot mah mau dudikeun ka ih. Jangan kasih kendor aja, gas. Ya. Ya. Balik kang usaha. Kan ugigit tinggal eta. Aduh, urang poe pot si geol atuh da. Pas murag. Kang kasaha eta? Kanggo Abah Jabrik Channel. Wih, mantap. Gebek konyonyon. Akarama. Sadia Pihilapri, Akarama, Jawara Metot. Manggian Channel. Oh, sakahayang urang. Nah. Pokoknya mah kum we kang kasadayana nya. Oke, nuhun lah. Pokoknya mah disepot garing. We ieu mah sepot halodo tuh. Widih. Yuk, mari dilanjut. Oke, gas. Ya, dua master kita, gas. Lagi coli, coli deh. Nah, coli. Aduh, tangan reneng. Anjir, meni. Capek, gas. Nama kabar kita gitu. Alah, mana, gas? Saya liang nama. Nges disingsatkan, Chan? Enggak disingsatkan, seetik. Oh, lalu, kan, video lila. Alah. Iya, makuyuk. Eh, gas. Anjir, keras entuh. Huras anjir. Kahade atuh huras mah. Kalem gitu bisa tamu. Tuh. Kuri oge sampai ka ngajak jahe kieu. Anjir, anakna eta mah tugas. Sudah ngajak jeh. Gas ieu mah. Alah. Iya, guys, ari kamu. Borona ko engek dibantu doa. Borona engek dibantuan pek teh sagede kitu. Alah. Ampun. Tapi lagi naheun euy. Naheun leueur sagede kitu ge lah. Engke disangakeun moal sagang kitu wae. Iya mau mau tuh kang Marco wetu. Kang Marco acara tuh nudi di tuh mau kang Wowi mau. Wah mau gus, saya bukan masa gitu nuhun lah. Anaknya gas, disambung kembali gas, masih di spot legend gas. Oh, oke nuhun lah. Sip.